Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung. Dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Gobang Jawara Tiranca Panjang. Ieu dongeng si Gobang mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun ti palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngaturkeun reuwuhun laksa ketik kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ing hila di like di komen nya nu saseueur-seueurna. Lain naon, mamang masok bingah kitunya. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seurlah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Gobang bagian anu ka 27-na. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna. Bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Ciung, plak-plak, geduk, des, des, des. Alah, ampun. Ampun, oi. Ampun. Kuring ngaku eleh, Gobang. Ngaku eleh. Kitu, cana. Cek si tergos kihideg. Kitu nate, bari nyungkruk. Beungeut na rapat kana taneuh. Atuh si Raka, atuh si Gobang alias Raka Seta. Jadi ngarandeg. Tekebat deui ngalancarkeun serangan susulan. Saterusna Raka Seta lalaunan muru nyamperkeun ngadeukeutan ka si Tergos Sideung anu harita masih kene nyungkru. Dua dampal leungeuna dipake nutupan beungeutna anu dirapatkeun kana taneuh. Kira-kira salengkah deui Raka Seta rek tepi ka pelebas si Tergos Sideung. Na atuh semur belesat wer hus ada Raka Seta kontan badana macleng jauh naker sakujur awakna katara ngebul ku haseup hideung anu mungkus badana. Marukanan kumaha sia beunceuh gelut mah teu cukup ku gableg ilmu wungkul sia kunyuk. Tapi kudu pinter ngagunakeun akal jeung tipu muslihat. Moal teu tutung jadi arang tasia teh. Eta ajian Braja Geni aing anu geus tingkatan sampurna deuleuh. Si Tergos Sideung terus ngagagak seuri bangun anu suka jeung puas naker. Nampo musuhna geus beunang katibanan ku ajian Braja Geni.
Salasa hiji ajian andalanana. Sanggeus ngarasa puas mah dina seurina leos we. Si tergosideung teh ngaleos muruk ka imahna. Sawatara eta balad-baladna anu tadi taratu alatan kabeunangan ku gobang neraka seta. Harita teh geus eueus urang acan, jiga nama geus baralik ti heula ka imahna sewang-sewang. Dasar baralagung kalah marabur ku aing di teangan teh. Eueuh nu bisa diandelkeun hiji oge pikeun ngayonan mangruk sasiki oge. Tolol balagung. Si tergos sideung sesentak jeung hahau ka baladna anu tadi naringgalkeun manehna di pakalangan. Kok nyarita deui. Suhinta, komod. Teang ka dieu batur sia. Anu tadi babarengan ngaraponan si Gobang deuleuh. Hayo, teang ka dieu. Cek aing kitu buruk ka dieu. Marukan aku mas ya. Geus kakeunaan ku racun tina Gobang kabuyutan mah deuleuh. Jiga anu bari sangubaran ku sorangan wae, bawa ka dieu. Saha wae anu kudu diteang teh Ki Guru? Tanya si Komod. Kituna teh bari sungar sengir ngarasakeun bitisna. Anu belah kenca, anu benang kasabat ku Gobang neraka seta. Koplok sia. Kalah nanyakeun saha-sahana, dasar boloho, tolol bin belagung deuleuh. Batur si laing anu tadi maredok ku si Gobang deuleuh. Saha hiji-hijina tadi teh? Gewek oge poho deui da poek deuleuh. Ka dieu pokona mah kabehanana. Hayu idit. Montong tumanya deui sia. Mandit deui. Idit sia. Geus dikitukeun ku gegedugna mah guragiru si Komod turun ti imah. Rek nyusulan baturna anu tadi balik ka imahna sewang-sewang. Sakumaha anu dicaritakeun ti heula. Balad-balad si tergosideung mah memang rata-rata ngabarogan tempat jeung kulawarga sewang-sewang di eta tempat. Saleosna si Komod nyusulan batur-baturna si tergosideung terus jalang jeleng bari tetenjrak. Sakapeung hahaok jiga anu gelo. Teu jiga anu oah kumaha. Hahaokna teh teuing ditujukeun ka saha. Ngan anu jelasna lain kabalad-baladna anu harita keur aya di dinya. Nyaeta Ki Suhinta jeung Ki Jamban katut dua urang baturna teh. Anu peuting kamari karek diubaran ku si tergoside. Can marulang ka imahna Ki Jamban jeung anu duaan mah. Nincakulu mangkluk nu katelas si Gobang teh. Lain aing teu ngagunakeun, lamun aing teu ngagunakeun tipu muslihat mah bisa-bisa aing sorangan anu bubur ka rahayuan deuleuh. Piraku si tergosideung jawara taya tandingan kudu modar ku mangkluk anu kakarek turun gunung mah setan alas belegung tolol. Cenah ceuk si tergosideung bangun anu neuteulik keneh karaka seta. Ari ayeuna kumaha nasibna si Gobang teh Ki Guru? Kabur atawa kumaki? Nya geus modar ayeuna mah deuleuh. Tutung awakna oge dihakan ku ajian Beraja Geni milik dewek deuleuh jaman. Ceuk si tergosideung kituna teh bari ngareret ka Ki Dursim. Sabab Ki Dursim hiji-hijina balad manehna. Anu sarua mibanda eta ajian. Ngan tingkatanana masih keneh handap. Teu kawas anu kacangking ku dirina. Nya syukur we atuh ari geus modar mah Ki Guru. Da kukuring oge satadina rek dibinasakeun ku Aji Beraja Geni. Ngan Ki Dursim teu kebat nyaritana. Teuing naon sababna make jeung ngarandeg sagala. Ngan naon teh, naon sia teh? Sok tara jelas si laing mah ngomong teh di leudur sim. Perlu dikanyaukeun ku si laing di leudur sim. Ajian Beraja Geni anu aya di diri si laing acan sampurna deuleuh. Perlu diasakeun deui geus camal loba teuing karanda si laing mah di leudur sim. Ki Guru mah
majarkeun nya keteki kumaha mun kadenginganku indungna barudak bahaya tah ki. Cek Kidur Sim rada bareureum da rumasa meureunan. Sabot keur garuneman catur kitu kurutrak pantong ngulutrak kalacat si Komod jeung opat urang baturna anu taratu teh arunggah ka imah ge dariuk pasedak-sedak hareupeun si Tergo Sideung anu harita keur diuk bari tumpang kaki dina korsi hoe. Sakedapan mah si Tergo Sideung can waka nyarita panona katempo gular giler hurung rutret kanu anyar datang pok harita si Komod ngemitian anu cumarita. Oh iya Ki Guru, limaan kabehana nama anu tadi kabeunanganku sabetan gobang nasi gobang teh Ki Guru. Timarana heula si laing deule nanya wande balukarna lamun eta tatu dina masing-masing badan si laing teu sagancang di dubaran nyawan teh sia. Si Tergo Sideung nyaritana lalaunan tapi ngandung wibawa anu ngajadikeun sakabeh anak buahna teu wani neuteup kana beungeutna pok anu saurang nyarita. Tadi teh kuring langsung ka imah Ki Guru rek mersihan ieu getih dina sirah ku cai hanut. Kumaha tuh Ki Guru? Pangubarangkeun wae ku Ki Guru karasana asa beuki ieu teh nyek sareng kana sakujur awak ieu teh Ki Guru. Belagung sia. Apanan ku aing matak di sina ka dieu oge si laing kabeharana teh rek diubaran geus sia belagung boloho. Tuh tingali si Jamban jeung si Sarkoji jeung si Durus ieu. Geus diubaran ku dewek kamari langsung cageur deuleu. Tapi ulah wakaloba gerak jero sampoe dua poe euy. Matak si Jamban jeung baturna can baralik ka imah oge keur pamulihan eta teh. Cuk ayeuna mah marani heula. Lamun geus mandina gancang ka deui rek diubaran ku dewek deuleu. Saterusna mah si Komod jeung Ki Suhinta katut opat urang anu karek daratan. Kaluar ti imahna. Laju muru ka pancuran rek ngalaksanakeun parentah tinu jadi gegedugna. Sanggeus bareres marandina saurang-saurang gancang diubaran ku si Tergo Sideung nepi ka carageurna sabihara-bihari deui. Cag kayaan di tempat si Tergo Sideung urang tunda heula. Ayeuna urang nyaritakeun kayaan si Gobang alias Rakaseta. Nalika awakna kabeunangan katibanan ku Aji Brajagenina si Tergo Sideung. Harita Rakaseta awakna ngaceleng jauh naker ti pakalangan. Dina kayaan awakna anu tutung geseng hideung bari ngaluarkeun bau hangit. Tapi Rakaseta teu ilang kasadaranana. Rakaseta harita keur diuk bari sila dina luhureun batu. Memang daya tahan awakna kawilang kuat oge. Lamun seukeuna ka jalma anu bolos trong mah Aji Brajageni anu ditibankeun ku Ki Tergo Sideung geus pasti bakal moal manggap mulia nyawana moal kapuluk deui bakal paragat sapada harita keneh. Rakaseta harita nyobaan mulihkeun deui tanagana ngaliwatan nyeuseup hawa murni anu aya di sabudeureun eta tempat. Sanajan awakna masih keneh geseng hideung tapi karasa geus teu pati nyeri teuing cara tadi. Rakaseta ngagerentes jero hatena. Abong manusia jahat sugan aing mah moal ngabongohan jiga kitu. Untung aing masih bisa selamat oge. Tapi kumaha ieu awak aing jadi tutung kieu? Cek Rakaseta kituna teh bari ngilik-ngilik kana sakujur awakna anu memang tutung jiga areng. Untungna lebah calanana mah teu nepi karangsak. Ari bajuna kaluhur mah geus teu puguh rupana.
hayang nyaho. Aing rek meta bantuan kaki patih atawa langsung ka rajana. Sabab cek si Abah oge cenah. Lamun hiji waktu diri aing manggih kararepet, aing bisa meta bantuan tah ka manehanna. Sekalian hayang nanyakeun naon sababna kobang kabuyutan teu mempankan awakna si Tergoside. Jeung rek nanyakeun we, naon pangapesanna si Tergoside? Sugan we nyahungun eta Kipati Ragawalang jeung rajana teh. Sanggeus boga pamikiran model kitu, gancang, reup. Rakaseta meureumkeun dua panonna. Pikiranna museur nyambat ka Kipati Ragawalang jeung Prabu Sang Kalaweli. Harita kayaan alam jadi robah. Angin ngagelebug disusul ku pating jelegerna sora gelap di luhur langit. Jep, sora angin jeung gelap eureun, kayaan jadi balik deui kawas tadi. Keur kitu, jelegedeg. Dihareupeun si Gobang aya hiji jirim ngabadaga. Tangtunganana jangkung gede, beungeutna jiga beungeut oray. Sakujur badana anu hideung pinuh ku sisit. Menipating borela kurung katojo ku sinar bentang. Anu tayalian tiki patih raga walang anu datang teh pamiarsa. Cong. Kipati raga walang gancang nyembah kareupeun rakaseta baripok nyarita. Ujug sumangga Raden. Aya tugas naon deui anu kudu dilakukeun ku paman patih Raden. Cek Patih Ragawalang siap ngajalankeun titah parentah ti Rakaseta. Oh, hatur nuhun. Anjeun geus datang ka hareupeun kuring Ki Patih euy. Ye teh, kuring perlu bantuan ti Ki Patih. Nah, ka mana ari Raja Ki Patih? Apanan ku kuring teh diondang sakalian jeung Raja Ki Patih? Duh, hampura Den, hampura. Gusti Raja teh teu bisa nedunan karena pangondang ti Raden. Sabab aya kapentingan di nagara. Sok we ka Paman Patih mun nya Aden perlu bantuan mah. Sok gera caritakeun naon anu kudu dilakukeun ku Paman Patih dangat kiwari Den. Jadi kitunya. Tapi keun wae lah. Kieu ieu teh Ki Patih. Saperti anu kasaksian ayeuna ku Ki Patih, badan kuring teh jadi tutung ieu teh. Alatan katibanan ku ajiana si Tergoside. Cing kira-kirana bisa henteu Ki Patih nyageurkeun deui badan kuring nepi ka pulih sabihara-bihari deui Ki Patih. Oge kuring teh rek tumanya we. Naon sababna eta Gobang kabuyutan alias Gobang Nagawalang pusaka pangwaris ti Ki Patih teh temempan kan awakna si Tergoside. Jabati kitu cing kira-kirana naon eta teh pangapesanna si Tergoside teh Ki Patih? Ah, sakitu we heula pertanyaan ti kuring mah Ki Patih. Ceuk Rakaseta neuteup seukeut kana beungeut Ki Patih Ragawalang. Oh, memang Paman Patih tekungsi ngawartosan ti saanggal na Den. Ngeunaan cara ngagunakeun eta Gobang pusaka. Lamun dina hiji waktu aya jalma atawa makhluk naon wae anu teu mempan ku eta pakara. Carana gampang. Tinggal guratkeun we eta Gobang teh kana lemah. Tangtu moal aya hiji kakuatan jeung kawedukan naon wae oge anu mampu ngimbangan eta Gobang. Kitu manawi Den. Sebenerna Paman Patih jeung para penggawa kerajaan teh geus siap sayaga diri pikeun ngabantu ka Raden nalika tadi tarung ngalawanan si Tergoside. Tapi Paman Patih moal wani bergerak saacan Raden meta bantuan ka paman. Atuh ngeunaan pangapesanana jalma anu katelah si Tergoside. Cobaan we datangan deui ka tempatna Den.
tantang pikeun patutunggalan deui ku Aden. Langsung gunakeun gobang milik Kipati. Pasti bakal teurak engke Magraden. Cek Patih Ragawalang ngajelaskeun ka Raka Seta. Duh, hatur nuhun we Kipati tina sagala bantuanana. Tapi kumaha ieu teh awak kuring jadi geseng hideung kieu Kipati? Cikira-kira bisa moal dipulihkeun deui Kipati? Atuh gampang anu kitu mah de. Cing, urang tiup wae ku paman. Sok den peureum. Pua! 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 Kipati Ragawalang niup badana si Gobang. Dadak sakala. Saharita kene sakujur badan Raka Seta jadi normal deui. Eueuh tapak-tapakna acan jeung teu karasa nyeri seutik-eutik acan. Malah karasana jadi seger tur harampang. Duh, hatur nuhun Kipati oi. Awak kuring jadi cager, tur jadi harampang kieu yeuh ayeuna mah. Nyatu ari kitu mah, kuring ngartilah. Kana sagala anu bieu geus dijelaskeun ku Kipati. Tapi, aya tanyakeunan deui ieu teh hiji deui Kipati. Eta si Tergosideung kira-kirana, di mananya ngurung budak-budak parawan anu meunang ngiwatan teh Kipati? Cek Raka Seta tumanya ngeunaan hal eta. Si Tergosideung malingan budak-budak awewe. Sabenerna lain keur pipamajikaneun atawa keur muaskeun hawa nafsuna eta teh deun. Tapi si Tergosideung nyulikan jeung ngiwatan eta para wanoja teh. Rek dijadikeun keur syarat utama pikeun hiji ilmu anu langka anu ayeuna keur diulik ku manehanana. Engkena eta budak-budak parawan teh bakal dialageti sucina. Anu hartina nyawana oge bakal jadi korban tumbal ilmu anu keur dipuhit ku si Tergosideung. Reg nepi ka dinya Kipatih Ragawalang ngarandag heula. Memang kuring oge panyangka teh kadinya ki. Pasti keur kepentingan ngeunaan tumbal salasa hiji ilmuna eta ge akur panyangka kuring oge Kipatih. Bener pisan kitu den. Samalah ayeuna keur dikerem eta parawan wajate. Di hiji wangunan anu mencil ti imahna. Pernahna aya di satukangeun wangunan si Tergosideung. Tapi jarakna lumayan jauh. Jumlah eta para wanoja, lamun teu salah mah panempo batin Paman Pati. Aya kana 12 urangna eta para wanoja anu aya dina wangunan eta teh deun. Kumaha? Narek ku Paman Pati wae dibebaskeunana atawa bade ku salira Aden. Cek Kipati Ragawalang nunggu parentah ti Raka Seta. Jadi kitunya. Paingan atuh ku kuring dipaluruh di sabudeureun tempat ieu teu kapanggih wae. Keun bae lah Paman Pati teu kudu kuring we anu rek ngabebaskeun ka eta budak-budak parawan mah. Sabab kuring geus janji ka pupuh lembur pikeun mawa mulang deui eta budak-budak parawan ka lemburna dina kaayaan salamet Kipati. Nya teu nanaon atuh ari kitu mah kaputusan Raden. Terus naon atuh tugas Paman Pati satuluyna Aden? Nya keur sawatara waktu mah cukup we sakitu ge Paman Pati. Juwe ayeuna mah bisi rek mulang deui ka nagara. Sakali deui kuring ngahaturkeun nuhun pisan nya ka Kipati. Sanggeus ngadenge kitu mah ti Raka Seta, cong.
Kipati Ragawalang nyembah. Satuluyna les jerim Patih Ragawalang langsung ngiles ngaleungit di hareupeun Rakaseta. Harita kayaan wanci geus nincak ka janari. Si Gobang masih kene ngahulang jentul bari diuk dina luhureun batu. Maena keur mikir naon anu leuwih hade anu ti heula kudu dilakukeun. Naha ngajorag heula ka imah si Tergoside atawa nulungan heula budak-budak parawan anu nasibna keur aya dina kurungan di hiji wangunan. Sakumaha cek katerangan Patih Ragawalang tadi? Ah, leuwih hade aing ngadatangan tempat anu dipake ngerembar budak parawan we heula ayeuna mah. Keun we urusan jeung si Tergoside mah bisa ditunda heula. Bari jeung pasti pamikir manehna aing teh geus binasa ku ajian Brajageunina. Nah, kasempatan hade tapi keun kuring. Sabab maranehna pasti bakal ngarasa aman. Bakal ngarasa mulai gangguan naon deui ka tempatna. Nya, kajeng keneh kitu ayeuna mah. Ceuk Rakaseta ngagarendeng ngomong sorangan. Harita lalaunan maehna cengkat tina tempat diukna. Jung nangtung leumpang gagancangan ngajugjug ka tempat anu pangtukangna ti imah si Tergoside. Kebat lumampahna Rakaseta anu leumpang ku kurubutan mapai-mapai rungkun anu ngajejembrung sapaparat jalan ngahalangan lengkahna. Tapi Rakaseta teu pareum kasumangetanana. Manena hayang sagancangna bisa manggihkeun tempat anu dipake ngerem barudak parawan anu diculikan ku si Tergoside. Memang jauh pisan antara jarak imah ki Tergoside ka tempat anu ditujuna teh. Moal kurang saja Rakaseta leumpah. Tapi tempat anu keur dipaluruhna masih acan keneh kapanggi. Reg. Rakaseta ngeureunkeun lengkah sukuna. Gek diuk leuhureun akar tangkal kai. Napasna karasa ngahegak sabab ngarasa capek lumampah anu lumayan jauh. Bari jeung dina kaayaan poe ditambah ku jang jalaneunana anu rambet ku kakayon. Duh, aing kudu sagancangna yeuh manggihkeun tempat eta pangareman eta parawan wajah. Saacan meletek panon poe kudu geus kapanggih yeuh jeung kudu geus bisa mawa mulang sakabeh budak parawan anu dikerem ku si Tergoside. Tapi di palebah mananya tempatna? Duh, lamun waktu beurang mah tangtu gampang kapaluruhna. Tapi nanaonan beurang make tang kaburu kaparago manten meureunan ku bala-bala si Tergoside. Rakaseta jadi ngagerendeng panonna rarat-reret ka sakuliah eta tempat. Ti kajauhan hawar-hawar kadenge suara bedug. Hartina harita geus waktuna ngajalankeun salat subuh. Atuh si Gobang Guragiru turun ka handap. Sabab kumanehna kadenge dihandapeun eta tempat aya sorat cai anu nerele. Pas geus turun ka handap, bener we. Katingali aya cai nyusu, caina herang tur bersih. Atuh Rakaseta terus abdas, prak ngalaksanakeun salat subuh. Beres salat, si Gobang terus wiridan, menta-menta kanu maha kawasa. Sangkan dibere pituduh ngeunaan tempat anu keur dipaluruhna. Sanggeus cacap ngaduana, jung Rakaseta cengkat tina wiridanana. Sakadapan mah ngadon ngajanteng bari ngararasakeun hawa subuh anu matak seger karasana kana awak. Barang Rakaseta ngareret kalebah wetan, manehna ningali aya haseup anu ngaleun.
jiga-jiga ya jalma anu keur ngadurukan atawa anu keur mirunseun. Tuh. Itu jiga-jiga aya haseup euy. Hartina di palebah dinya aya jalma jigana mah. Aing yakin pasti palebah dinya tah dikeremna para wanoja teh. Sabab da eueuh deui wangunan ieu mah di tempat ieu mah. Bener. Aing rek nyamperkeun ka dinya. Susugana we bener aya di dinya. Ceuk Rakaseta, kituna teh teu ngalilakeun deui waktu. Rakaseta gagancangan leumpang, muruk kalebah datangna eta haseup. Sanggeus jarakna kira-kira 5 lengkah deui ka sumber tempat datangna haseup. Atrapisan. Dihareupeunana aya hiji wangunan imah anu lumayan lega tur tohaga. Dihareupeun eta wangunan katempo aya sabara urang jalma anu marake papakean sing sarwa hideung oge sarua pada-pada marake tergos hideung. Rakaseta yakin eta sabara urang jalma teh geus pasti barbarna si tergos hideung. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisia keun atunya idongeng teh urang cakapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.